Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Palamitra wilujeng tepang Dewi sareng Mang Agustin. Mugi sadayana aya dina hibar kawilujengan, diparinan. Sehat berkah tur arageung milik, pikeun ngolah kahirupan. Satungtung urang masih gumelar di alam dunia. Anu sorbabasan mah teu lila urang hirup teh. Ku kituna Mang Agustin titip ka palamitra sadaya ulah ngantun keun salat. Da salat mah teu lilangan saukur nepi ka amaot. Tos maot mah paratos eureun teu gaduh kawajiban deui salat teh. Duh hapunten ngalantur. Mang Agustin masok seueur banyol. Hayu bilih nyangkolong kana waktos. Urang teras keun Dewi lalampahan si Margono teh. DRA Leuweung larangan. Bagian 14. Wilujeng tepang dangu Dewi Palamitra, hayu urang teras keun dongeng anu katunda. Wilujeng ngadangu keun. Braal Keur jongjon nyiratmi ngarangkul Margono pinuh rasa kasono kanu jadi anak. Sedengkeun Margono keur nahan nafsu syetana, kadenge aya nu dehem. Ari Nyai, aya tamu lain di aku, kalahkah dirangkul di luar, sahayeu nyi? Saurang lalaki gagah, jigana umurna kurang leuwih 50-an, ngajanteng. Nyerangkeun nyiratmi anu keur nangkeup Margono. Watek wanten, jalma anu kasipuh ku pangaweruh, kapatri ku pangarti, luhung ku elmu, jembar ku panalar. Tara getas harupateun. Landung kandungan, lair aisan. Kitu gambaran eta lakaki gagah, anu tayelian ki Lurah Wikarta. Sakitu teu nginjem ceuli teu nginjem panon, nu jadi pamajikanana, Nyi Ratmi. Keur ngarangkul hiji lalaki ngora anyar pinanggih, tur kasep ngalempereng koneng. Anjeunna teu ujug-ujug ngahaop, bari popolotot. Tapi ngagonggieu reurukun leuleui. Nyi Ratmi, geuwat ngaleupas keun rangkulanana. Terus nyampur keun eta lalaki, anu tayalian ti salakina. Sedengkeun Margono, anu paadu teu-teup jeung eta lalaki, langsung tungkul. Teu kuat kudu paadu teu-teup. Sabab, sorot panon eta lalaki, ngandung sima, pangabaran anu lain bantrak-bantrakeun. Bapa, ieu pun anak. Anu tipayun kantos dicarioskeun ku abdi ka asalira, namina Margono. Tah, ujang. Ieu sakaki ema, Pak Lurah Wikarta, Nyi Ratmi, ngawanoh keun. Margono, kalah ka ngahuleng. Bingung, era, bari satengah nahan birahina. Nempo kitu, Lurah Wikarta, geuwat nyampur keun Margono. Oh, ieu. Budak anu mindeng dicaritakeun ku indung hidep teh. Geuning meni kasep tur gagah. Hayu ka jero, jang. Anggap wi imah sorangan. Kabeneran, Bapak teu boga anak, jadi, ka hidep. Moal asa jeung jiga. Bakal asa ka anak sorangan, Lurah Wikarta, imut. Nyi Ratmi, waktu ngarumah tangga jeung Sudinta, umurna kakara 12 taun. Meujuhna resep ulin jeung baturna. Ngan, dijodokeun ku kolotna, ka Sudinta. Anak tunggal Bah Jumanta, jalma jegud di eta kampung. Puguhwi, Nyi Ratmi anu boro-boro nyaho kumaha carana ngarumah tangga, komo ngawulaan nu jadi salaki, kalah bingung. Ngariweuh keun. Beres dirapalan, isuk-isuk Nyi Ratmi corik gogoakan, bebejakan nu jadi kolotna, majar teh. Pauting dirogahala, dibulucunan ku Sudinta. Kolotna, ukur gogodek. Waktu biuteungna burewiung, Nyi Ratmi,
ceurik gugulingan dina taneu, bari tulung-tulungan ka kolotna. Majar keun teh, kunaon beu teung abdi melendung? Komo waktu ngalahir keun mah, hampir sakabeh urang kampung, riweuh. Nyi Ratmi, ceurik jerit jengkeling bari adu gelajer. Para ji anu rek nululungan, kalah dicakar. Kolotna, dicarekan. Laklak dasar. Untung, jabang bayi bisa lahir salamet oge. Margono, lahir ke adunya, sama sekali teu ngarasa keun kanyaah nu jadi indung. Nyi Ratmi, mending keneh ulin ucing sumput jeung baturna, tibatan ngasuh atawa nyusuan nu jadi anak. Waktu umur 15 tahun, Nyi Ratmi, mimiti mangkat beger. Hanjakal, lain ka salakina. Kalahkah kapincut ku lalaki kota. Anu datang ngatamu ka lemburna. Nyi Ratmi, kaolo. Terus kabur ti kampung, ngilu si lalaki ka kota. Sudinta, anu kacida bogohna ka pamajikanana, nyusul Nyi Ratmi ka kota. Margono, dibawa. Anu dipamrih ku Sudinta, Suganwi, ari anakna dibawa MAH, Nyi Ratmi, Lea. Hanjakal, Nyi Ratmi teu mirosea. Sudinta, stres. Unggalpu, pagaweanana ukur mabok jeung judi. Margono leutik, dicul jeung keun. Untung wi, aya tatangga anu haat mereda hareun. Lamun henteu kitu, jigana Margono bakal maot kalaparan. Sudinta, paling balik ke kontrakanana, 2 atawa 3 poe sakali, bari mabok. Margono leutik, anu sok pirajeunan nanya keun nu jadi indung ka bapana, kalah ka beak dicarekan ku Sudinta, malah mindeng, suku jeung lungun Sudinta, ngilu meta. Margono leutik, seubeuh ku paniksa. Dina hatena, tumbuh kaceuceuk kanu jadi indung jeung bapana. Waktosna seep caak urang hanca. Antos sakedap.